Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang Aa dan Teteh di bumi. Mudah-mudahan Aa sareng Teteh anu nuju diajar PJJ di bumi sing aya dina kaayaan sehat walafiat. Saupami aya rerencan urang dinten ayeuna anu nuju teh damang, hayu urang doakeun ku urang sadayana sing enggal didamangkeun. Amin. Sateu acan dikawitan, hayu urang maca basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Patepang deui sareng Bu Entin dina pangajaran bahasa Sunda. Hidup minggon kamari parantos diajar perkawis evaluasi pengajaran. Tah kanggo tema atau bab hiji evaluasina atau nepi ulanganana tah ngerjakeun halaman evaluasi. Mungkin tepang upami ulanganana nyaeta dina PTS nya semester hiji. Tah kanggo dinten ayeuna bade diajar perkawis pengalaman numatak nineng, pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Tujuan pembelajaran anu bade didugikan dinten ayeuna nyaeta siswa mampu memahami teks narasi sederhana tentang pengalaman yang mengesankan. Tingali ku hidup dina buku paket kaca 16 atau halaman 16. Ada peristiwa atau pengalaman yang menyedihkan, ada peristiwa atau pengalaman yang menyenangkan. Sekarang Bu Entin akan bercerita tentang peristiwa atau pengalaman yang menyedihkan. Anu judulna labuh tina sapedah, jatuh dari sepeda. Perhatikan, Bu Entin akan bacakan dan akan diterjemahkan. Geus jadi kabiasaan Danu sapopoe, indit jeung balik di sakola sok make sapeda. Danu geus pinter make sapeda. Ti mimiti naik ka kelas 2, Danu geus diajar indit ka sakola sorangan make sapeda. Artinya, sudah menjadi kebiasaan sehari-hari Danu pergi dan pulang ke sekolah memakai sepeda. Danu sudah pintar memakai sepeda. Dari mulai naik ke kelas 2 dan Danu belajar pergi ke sekolah sendiri menggunakan sepeda. Hiji poe, Danu balik di sakola naik sapeda rurusuhan. Danu hayang buru-buru tepi ka imah. Rek ngaganti baju, tuluy rek balik deui ka sakola. Poe eta, klub main bal sakola Danu rek miluan pertandingan. Artinya, suatu hari, Danu pulang dari sekolah. Naik sepeda terburu-buru. Danu ingin cepat-cepat sampai ke rumah. Ingin mengganti baju, kemudian kembali lagi ke sekolah. Hari itu, klub main bal Danu ingin mengikuti pertandingan. Lanjut ke kaca 17. Lantaran rusuh, Danu ngaboseh sapedahna leuwih tarik. Bari kurang merhatikeun jalan. Teu kanyahoan aya batu rada gede nu teu kasingkahan. Tepi kakageleng ku ban hareupna. Sapedah Danu ti guling, Danu labuh sukuna ti palitek. Danu muringis nahan ka nyeri. Hartosna. Karena terburu-buru, Danu mengayuh sepedanya lebih kencang. Lebih tarik sambil tidak memperhatikan jalan. Tidak ketahuan itu ada batu besar yang terlewati sampai-sampai tertindas oleh ban depannya. Sepeda Danu kemudian terguling. Danu jatuh
kakinya keseleo. Kemudian Danu menangis, menahan rasa sakit. Lanjutkan. Untung harita loba babaturan Danu, nu sarua balik ti sakola. Danu ditulungan ku Soleh jeung Maman. Duanana nyangkeh Danu tuluy nganterkeun ka imahna Danu. Sapedahna ditungtun ku Salman lantaran ruksak henteu bisa ditumpakan. Danu kasieun teuing, tinggaleun, malah cilaka sarta terjadi miluan main bal. Artinya, untung waktu itu banyak temannya Danu yang sama baru pulang dari sekolah. Danu ditolong sama Soleh dan Maman. Dua-duanya memegang Danu kemudian mengantarkan ke rumah Danu. Sepedanya dituntun sama Salman karena ruksak, tidak bisa dinaiki. Danu ketakutan ya, saking ketakutan ketinggalan, malah celaka dan tidak bisa ikut main bal. Paragraf yang terakhir. Eta kejadian jadi pengalaman nu teu bisa kapopohokeun ku Danu. Malah ku babaturan nu narulunganana Danu janji dina hatena pikahareupeun manehna rek leuwih ati-ati. Pangalaman labuh tina sapeda kawilang loba ngarugikeun ka dirina. Artinya itu kejadian jadi pengalaman yang tidak bisa dilupakan sama Danu. Dan teman-temannya yang menolong Danu berjanji di dalam hatinya, nah kedepannya dia akan lebih hati-hati lagi. Pengalaman jatuh dari sepeda ternyata banyak merugikan pada dirinya. Mudah-mudahan hidup maham kana naon anu atos dibaca sareng diterjemahkeun ku Bu Entin perkawis pengalaman atanapi peristiwa anu menyedihkan. Tah mudah-mudahan hidup tiasa ngajawab tugasna nyaeta ngajawab pananya dina kaca 17 sareng 18. Kerjakeun dina buku paket. Alhamdulillah kang materi dinten ayeuna parantos rengse. Mudah-mudahan hidup tiasa maham kana isi carita anu tos dibacakeun sareng diterjemahkeun ku Bu Entin. Tah Bu Guru nitip pesan ka hidup. Bukuna atau buku paketna saupami parantos diajar terus dibuka deui, dibaca deui supados macana langkung lancar. Margi pami maca bahasa Sunda mah benten sareng bahasa Indonesia. Nah, Bu Guru moal bosen-bosen titip pesan sing getol salatna, sing rajin tadarusna, belajarnya juga yang rajin, tetap semangat, jaga kesehatan. Semoga semuanya selalu ada dalam kesehatan. Untuk pembelajaran hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.